Mas'alatun ari ieu eta hiji masalah. Masjidun aya hiji masjid ta'zaro anu sulit naon al intifa'u ngalap manfaat bihi kalawan ieu masjid fi maudhihi dina tempatna ieu masjid. Pahal ya juju makana meunang naon nakluhu mindahkeunana ieu masjid min makanihi tina tempatna ieu masjid mindahkeun kana tempat nu sejen amla atawa teu meunang. Jadi aya hiji masjid anu kurang kamangfaatkeun malah tara dimanfaatkeun sehingga seolah-olah eta masjid teh sia-sia kusabab tempatna kurang strategis da di hiji leuweung teh atawa di hiji tempat sisi jalan tapi jarang aya nu ngeusian nah meunang atawa henteu mindahkeun eta masjid kana tempat anu leuwih strategis sehingga bisa leuwih loba jalma nu ngamangfaatkeun kana eta masjid. Ajaba maka ngajawab Syekh Al-Bulkini, naam bener ya juju boleh naon naklul masjidi mindahkeun masjid al-mazkuri anu dicaritakeun tadi nu kasusna kurang kamangfaatkeun kurang kaurus meunang dipindahkeun min makanihi tina tempatna kana tempat anu sejen anu leuwih strategis anu leuwih aman anu leuwih loba nu ngamangfaatkeunana. Idza khofa di mana-mana sieun saal mutakalim jalma nu ngomong tadi ali atas ieu masjid alatihi atas alat-alat masjid minas sariqati tina maling. Kusabab tempat masjid teh jauh ti ditu ti dieu, alat-alatna ogenan teu kaurus, malahan mah alat-alat nu aya ogenan kalah ka aya nu maling, bisi kalah ka leuwih beak, alat-alat masjid ada reuweuh, mik saon ada reuweuh kusabab aya nu maling. Bisi kalah ka aya nu maling alat-alat nu sejena wa ta'azzaro al intifa'u bihi jeung sulit ngalap manfaat eta masjid fi maudhihi dina tempatna masjid kusabab jauh ti ditu ti dieu tah meunang dipindahkeun. Tapi kade mindahkeun masjid minimal eta masjid asal jeung masjid baheula dina nilaina kudu sarua, nilai tanahna kudu sarua, nilai bangunanna kudu sarua. Syukur-syukur aya leuwihna, leuwih hade, leuwih agreng, lain kalah ka ngurangan dina nilaina. Mugi aya manfaatna, wallahu a'lam bissawab.